Hari cenah poin katilu dikeun jalma-jalma
Poin anu keempat, dina sodako urang lanjut bae sumargi masih aya kene penceramah hiji deui. Terus ngomong lah. Langsung poko rompongan bae bapak-bapak. Poin anu keempat, khusus dina jalma-jalma anu rajin sodako yang berguna ala silatul berkurban topik. Tuhu, dina di waktu si bareng kok tren ngayakin menunggu
lanjut. Tadi bunga lewat, ayo bunga lewat. Nyalan ibu-ibu. Berarti bukan
Yesus.